Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Iman di dieu urusanana adalah qalbu. Ilmu na disebutna ilmu tasawuf. Sasaranana adalah qalbu. Sasaranana adalah qalbu. Pagaweanana adalah disebut ubudah. Gelarna ngaranna zahid. Mulai kuari ngurusanana ngurusan hate. Awak dibarengan ku syariat fikih, qalbu dibarengan ku tasawuf. Mulai hirup berbarengan berdampingan, bakal indah geura. Al-Malikul Quddus di hampurana cek Tuan Syekh kuma ismuka ka ismi al-Allah ngaran anjin kos ngaran kula nu agung ketika ngaran kula nu agung dipake takaruk ka kaula kula selalu ngijabah doa teu kudu make ngaran kula make ngaran anjin bae subhanallah ande kata anjin nyekal dang daunan bakal jadi duit ka hayang anjin jadi. Andai kata anjin nyekel batu-batu bakal jadi emas, jadi. Andai kata anjin dele bulu hayang dijadikeun emas jeung mutiara, jadi. Sok otlub mata tuh. Lain eta. Teu hayang. Abdi teu dahar teu nginum mentang mata ti peuting teh teu hayang eta, Gusti. Nu mantak abdi teu sare unggal peuting zikir ka Gusti takarrub, tafakur. Mujahadah abdi teh embung neuleu dunia indah, embung neuleu gunung emas, embung neuleu dirham, hayang teh neuleu teh ka Gusti bae ka ridwan Gusti nan khasya.